Oh, sakumaha cenah? Tah hijina marebuan. Marebuan hijina. Heeh. Oh iya tuh meuli 10. Ada yang ulah ngaroji. Hitung sabaraha? Leuwihan ieu mah. Ya. Udah teh 10. Heeh. Oh, atuh nya nuhun nya. Cek bapak urang ieu teh. Heeh. Oh, gatuh nuhun. Yo. Petai, petai, petai. Jin kumaha bapak aingnya tuh pura. Ada tai, petai. Petai aing. Petai. Ada tai, petai. Cik. Alhamdulillah euy bayu oge. Dijual dot mah gampang menang duit oge euy. 100.000 tah disisa ti bapana. Tuh aing gak poe. Coba mun kieu meureun aing tak beunghar. Suka make kieu deui lah. Ah, ngeunah meureun ieu. Nyambal sih asinan pedah jeung peuteuy. Pak, Namanya peuteuy di mana tah? Ayo cek si burik meuli peuteuy bapak. Nah, cek si burik meuli peuteuy pancana cek si burik sia hayang peuteuy ku aing pangmeulikeun 50 ribuan. Cek si burik bapak hayang peuteuy cenah pangmeulikeun ku urang. Ieu dipangmeulikeun.